Kumaha? Ongkoh geus lapor ka polisi. Terus? Tapi nah bet dicabut deui. Terus? Eta kedah dibere rangkulan. Komo lamun dibuliki. Pasti lah itu apa? Apa? Asal eta. Berarti update-nya. Update terus itu namanya. Lain Rizky Bilar. Hah, Bilar. Rizky Bilar. Harga anu di mana tiun pada RT. Lu kumaha? Pada RT bisa Aman ya, aman. Kekerasan dalam rumah tangga. Oh. Pada RT ya malah. Kumaha pada RT? Kurang gitu. Berhubung dengan rasa ternyaman. Aduh. Kamarana tuh pan erek nyanyi ieu teh. Kang, abi mah gaduh rencana. Rencana bangsa nu. Teh ayam. Teh ayam. Bukan. Astagfirullahaladzim. Teh ayam. Mana teh ayam teh sepak kapan? Mana tuh? Ah. Luar biasa. Mana teh ayam teh? Ayam sedang. Oh iya. Abi. Ieu jadi. Teh teh. Tadi teh ada di bare ulah naksir awas. Lain Bang Dubas. Teh asa kasep. Tadi teh abi teh kadi teh make gelung. Oh, gelung, gelung. Dan ini alat-alatnya gini alat-alat seni budaya pisan ya. Lokal pisan. Heeh. Di gelung abi teh. Di jalan nanjak. Nanjak itu kumaha? Nanjak pisan pokoknya si jalan teh jeung gedrog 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 gedrog. Oh, saat. Oh, si gelung murah. Gelung murah. Murah. Gelung murah. Palingnya. Jadi kieu mukna. Oh, apanya ai kemarin nyelap dina bujurna? Oh, eta gelung. Aduh, jadi tomboy deui. Aduh. Aturan bae kangge kasadayana hatur nuhun ka awak panitia anu tos ngayogikeun Pak bukan Pak tempatannya. Dibere ancak Bang Mang Dudung. Alhamdulillah urang teh reueus tiasa di dieu silaturahmi sareng teh hayang nepangkeun di Nah, ieu Mang Aan, kata Mang Duduy. Iya, Mang Duduy. Iya, Mang Aan. Biasa. Tapi tadi kan bentukan jika mah mau cemburu. Oh, tidak. Aman. Ayo sudah mah lebih. Tapi abdi oge ngaras geus Perayaan Krisna tangtos di kali dieu ngahaturkeun mah rebu-rebu sakitu kabingan ngoreng-gorengan panginten di lingkungan seni di kali dieu panginten Rengganek TV ya. Nah, jangan lupa di like, comment, and subscribe, di subscribe, di subscribe. Di motor. Balapnya. Alhamdulillah, panginten tangtos abdi ngahaturkeun nuhun pisan atos diangkeun di kali dieu tangtos panginten. Kanggo urang Panjalu sadayana? Wah, tah Panjalu ngiring bagi awak kang terang teh aya Panjalu. Naon Panjalu teh? Nah, justru eta abdi hayang terang. Tah ka Mang Duduy coba. Mang Duduy ka payun. Panjalu teh luar biasa. Sejarahna, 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 sejarahna. Potensi di Panjalu nu emang sangat luar biasa nih. Sasan nyalira terang kamari waktu festival. Panjalu Festival. Panjalu Festival. Nah, di dinya tiap kampung berkarya terus ningali bener katingali. Buka kumaha eta karuhun urang ngawaris budaya sareng tradisina ditembongkeun aya. Luar biasa gebyarna. Di orai-orayan terus terus naga terus naon deui? Wah, Jangan masalah itu. Acara desa. Acara desa. Tapi kudu acara diberi ku mancanegara. Acara desa tapi sangat luar biasa nih. Tepuk tangan pemirsa. Tepuk tangan. Ya, abi mah kieu tanya. Tanggapan di Kota Tasik, panginten alhamdulillah RSI di Panjalu ieu berkembang pesat khususnya di Majalengka Abah. Oh, aya di Majalengka oge. Aya di Majalengka. Majalengka Panjalu. Abah Mumu, Abah Mumu. Abah Mumu. Alhamdulillah Abah Mumu aturan. Abah Mumu paling ieu. Mana? Abah Mumu. Ih, reueus tuh. Alhamdulillah itu panginten. Oh, jadi di Talaga. Talaga. Lebih di Talaga. Tidak akun dengan rojong kana kesenian Sunda ieu. Ayo nanti paling Cirebon teh saha? Cirebon teh mananya? Aya di Cirebon teh dong. Urang teh ngalah bareng kaheula atuh. Aduh, Kabuyutan. Kabuyutan. Kemudian sebagai selaku pelaku seni budaya nilai di wewengkon terutama wewengkon di Panjalu. Di Talaga saat-agengna. Wabillahi taufiq wal hidayah warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sponsor langsung ke luar biasa. Pokoknya ini ayam dikasih anu. Abi jauh-jauh gitu. Di Bandung, di Bandung ada kena pakai Gatot Kacanya, pikirin aja nih gitu. Wah, ulah. Alhamdulillah oke urang ya kana kapan ti di Giri Harja oge hatur nuhun tuh. Nanya ya, wajah naon? Aduh, wajah naon? Ya. Eh heula, eh heula, eh heula. Cing heula bener, cing heula kau bener aku bajuna. Naon? Sombong. Naon bedana wajenong jeung Mang Aang? Geus taluk lah wayahna, taluk wayahna. Taluk lah gancang, gancang. Taluk. Acan. Hah? Acan Mang Aang mah meureunnan. Terus kela kela asa dia. Rada jemput lah irup cekalan heula nya bisi. Ari Mang Aang mah meureunnan si ganteng teh, tapi si sedotan. Tapi taluk. Acan kasih Dari gunung, dari jauh. Hai hai tidak sedotan kacirinan. Eh titik kan nunggu. Ada ada beliau mencelik. Ayo dikagetan guring. Lain ayo pas rumah guring. Emang aku sama teh Mimi. Urang mah sok traveling istilah teh. Nanti Bendi Imoy. Alhamdulillahnya Pak. Iya. Bade Bade ka mana teh Mimi? Teh panggung teh Mimi di dieu sanes di hana. Oh, mana teh itu yang urang. Kumaha kan aya salakinya kan? Berarti urang teh disangka pemoean. Mana naon ieu bener. Sok. Panon nape teh ieu meh bingir jeprek. Eh, Panon nape teh ieu meh bingir jeprek. Popoean butut. Ayo popoean butut. Popoean Butut. Anu kira-kira sampah sok didaur ulang. Bener, Ibarat manusia. Ini nyata jadi oge saatnya jalan di dalam dunia ieu pasti aya di kalapatangan. Terus ada sampah. Nah, urang teh mandang sebelah mata. Buat paku nu bengkok teh bakal bermanfaat di betul. Nah, sisi manfaatnya. Ya. Nah, gitu jadi nu tadi teh salah. Kulit kulit bareureum di garebuk. Gebuk gebuk. Untuk nabodas damaroplok. Lah, eta sih si anu di dampur. Ai sugan teh teu kieu teh. Ampun. Bareureum jawer kotor. Salah. Panang coklat pipi kuning. Ai tadi disuguhan teh kopi kuning. Eta disuguhan. Tah ai ai cek teh mah lain bude. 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 Bude eta mah. Ya. Siapa tuh kalau begitu mah? Sok. Sok. Min ka dieu teh. Ya teh kela teh tong kela nyanyikeun we kuduaan nyanyikeun lah. Anu bieu, Anu bieu aing mah hayang ngadangu. Embung permintaan yo. Bisi nyarekan, Bisi nyarekan, tapi lain tah hayang nu bener. Hayang nu bener. Di mana-mana. Di kampung di kota. Di kotok sih, nah di kotok. Nikmat rasana. Antep atau mumpung di panggung atau lah ayo. Ayo Bang Duy, aja orang banyak diharap. Lumayan abdi bujau di dua ieu di todong. Canak mik naik. Apa nih? Luar biasa. Ari abdi red ka ditu, red ka dieu, red kasih ayah. Bukan tuh masalah juga kita seti kuliah bahasa. Luar biasa. Alhamdulillah. Mana wajenong atuh ieu teh? Wajenong. Ate jenong. Wajenong. Alah, ini kadon ke selfie. Wah, kalau kalinya Iya tepol gua buena kayak wajenongan mah. Aduh. Aduh. Wajenong. Ayo wajenong ieu. Tepuk tangan kanggo wajenong. Alhamdulillah Gusti. Hujannya. Hujan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, meni karet. Wah, kita kena gerahnya ada airnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hari aing naik, hari kena hujan. Artis. Jangan geuleuh. Apa? Itu kita urang Panjalu. Nu penting mah aku we kemana kene lagi. Iya, mohon. Kaki Bajra mudah-mudahan sih ada mang lebih hari. Iya, iya. Kang, ayo, iya, basna turunkeun. Di mana? Belah mana? Basna turunkeun. Ngambek, ngambek ya, Pak. Tribalna taikeun. Di mana taikeun, taikeun, tribalna? Ah, balik. Boleh serius. Boleh serius. Pupuh ti amis mah puguh nya di jarangan. Jalan ngantosan nanti dongkap tadi teh tabuh. Tabuh. Tabuh 10 bumi. Tabuh 10 bumi. Mohon. Terus ke mana? Goblok. Mesti. Bisi ngaleot ke mana tuh gitu. Ngetem heula di terminal Ciamis. Gerobak atuh lain tabuh puguh Panjalu, aturan gitu. Nya eta, ngerti. Urang dulu ka belah. Iya ya. Jadi, Kumaha, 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 kumaha. Hayang nyanyi tiga tadi. Uing heula nyanyi make heula. Nyanyi naon? Eh, pokona mah. Tapi asa ngahiliwir. Rumah tangga jeung maneh. Geus teh ka itu mah linu. Ti pujang ayo jari. Pujangan jauh jari. Tapi ka jadi ki. Iya. Ya. Naon naon bade naon lagu naon. Tadi teh gini. Naon naon. Pipi begitu teh gini. Panon pek pek. Pipi beureum-beureum di teuheulan. Apa beureum? Anu bareng jadi toyokan. Balik ka masa itu teh. Biwir jeding-jeding jiga suwing. Ah, ya gitu. Eta si Tony ya. Eta teh YouTuber gitu gitu. Oh, jeding. Jeding. Biwir jeding-jeding jiga Tony. Ah, itu bener. Kumaha tah, kumaha? Kumaha? Ongkoh geus lapor ka polisi. Terus? Tapi nah bet dicabut deui. Terus eta kira dibere rampulan. Komo lamun dibuliki. Pasti lu aja apa? Apa? Asal apa? Berarti update-nya. Update terus namanya. Lain Rizky Bilar. Hah, Bilar. Rizky Bilar. Aduh. Nah, Tadi kalau dia ada anu di mau tiun KDRT gitu. Lu kumaha? KDRT misalnya Aman ya, aman. Kekerasan dalam rumah tangga. Oh. KDRT ya malah. Kumaha KDRT? Kurang gitu. Kalau dengan rasa ternyaman. Aduh. Cewek otomatis-otomatisan. Boga budak. Mana? Jenong. Oh, si bungsu. Si bungsu ya, ya. Belakang dulu sayang, ya. Boga budak teu percaya euy. Mohon ieu teh. Ibu jenong mah jadi awewe resep ka awewe. Dia pun bojo. Sama jenis. Pun bojo. Nya ge ibu jiga toran cai. Jiga drum aspal pun bojo. Eh, sekarang ketika kawin sagede kieu awak teh. Sagede kieu? Rezeki. Kita pun kieu. Sekarang awak mah ieu jiga dempok biola. Gitu tah. Nah, nah, ayeuna. Maksudnya dikira kumaha? Wiwo, wiwo, wiwo. Tidak tahu pada tinggi pompa meureun. Karena Betul mah dibere pizza, dibere hamburger, dibere bakso, terus mah dibere nasi. Dulu itu. Nah, we, dibere ke tabung bakso, tabung bakso. Lain geus bakat dia anu nya apa jenong teh? Hah? Nya. Eh, begini, begini teh begini. Pas lama aing teh. Kumaha, kumaha? 2 bulan sekali teh beli kasur. Beli kasur. Aing mah geus 4 tahun teh beli kasur. Empat tahun, empat dia kasur apa? Benar, benar. Oh, benar pisan, benar. Wah, iya. Aduh. Ya, wah. Bade naon? Lain ka aing teh ua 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 di mana sia teh oge henteu. Da urang mah di zaman Belanda oge disebut Walanda, berarti kan sesama teh. Wah, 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 wah. Ya, tapi bener, anu ngaranna urang Sunda mah. Nu ngaranna urang Sunda komo deui seniman. Sanajan urang luhur pangkat, luhur pendidikan, terus anger we mun lalaki disebut mang. Nya, nya. Lamun awewe ieu eta. Ieu, ieu, terus kitu kitu nanya. Bener eta dengan Sunda. Dengan Sunda. Jenong mah reueus. Khususna ku LSI, anu aya di Panjalu, umumna LSI. Pupuhu agung. Jaya jaya jaya. Resi. Jaya jaya. Resi ngarojong ka pidukna, ka kasenian-kasenian jeung budaya-budaya Sunda. Ieu ke Kang Jai kawit Jai. Jadi naon di bebenyit nya. Karena menang nikah berarti ya. Lamun jelema kudu dibulu. Lebat. Ayo. Aing teh nyeun, ieu teh nyeun budak teh. Kumaha tah? Bela jual baju jual. Wayang kulit. Tapi namrun namrun. Untuk bodas untuk bodas bodas siga untuk bodas untuk bodas bodas itu tariku gitu. Lain asal gitu. Ari situ mah lain untuk bodas bodas itu tariku. Awak gemrot gemrot karung tariku. Astagfirullah. Karung beas. We rada alit. Nya karung beas bener juga. Tinggal cicing jeung pupuhu. Aing bodoh wae. Ciamis jiga angka 10. Timburu mah timburu we. Aing bisa. Ya ulah jadi seni mah ulah timuruan. Ulah timuruan ya. Sagala rupa ge komo deui urang jeung pupuhu nya. Jeung pupuhu ya, urang teh kudu iklan. Iklan. Hate teu rido. Aduh. Cicing ka tarucingan heula, keleng ka tarucingan. Budak leutik ngambai beujit. Jarum. Salah atuh ih, mun seniman sejati. Ya, budak leutik ngambai beujit mah jarum. Hah? Lain. Eta budak leutik ngambai beujit mah. Itu nonton. Salah. Naon naon budak leutik ngambai beujit ame cicing wae nabung aja. Halo, hayang gue ke mana? Di mana-mana ge budak leutik ngambai beujit mah jarum. Talu, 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 aduh. Wayang disentak ada melotot. Talu, talu, talu itu ya sentakan ya. Talu, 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 ke rumah sakit, aku udah belang, budak leutik ngambai beujit mah. Hah, buru-buru bisi kritis. Oh, berarti lamun gitu mah, lamun gitu mah berarti budak leutik ngambai beujit teh angkot. Angkot. Nah, jadi kena angkot. Budak udah dibawa ke rumah sakit di pangku. Budak leutik ngambai beujit. Pas lagrak kopeah aya turunan jenong. Aduh, pasti mikir. Jenong jenong mah rek kakara panggih rek kumaha we sok. Teu nanaon urang barengan. Urang nyanyi jeung jenong nyanyi. Laguna mawar bodas. Nada dasarna tina map. Map nada dasarna map. Map. Mapai map. Tahu tapi tahu gitu kan. Mapai. Eh panayana tinggal lieur. Katingali ya ulangna. Cek aing teh map. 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 Jero jero. Apa tuh? Lain jentreng jentreng pakai itu teh. Mana tarikan kita tarikan. Ngalapat bang eta teh digigit. Lu saya padaran aing teh. Nah, mapan jalan satapak, adi suka gigi lembur, sudah rasa tak enak, satak aya anu di Aduh, aduh, mapai jalan satapak, adi suka gigi lembur, sudah rasa tak enak, sabab aya anu di Hujan angin tergelap, bayangkan salah. Nah, jadi asa. Kemudian tidak ampun sabaraha, asa salah aja. Acan, aduh bola. Aduh. Urang tong dimusikan. Lagi mampai jalan satapak, ngajujuk ka hiji lembur, teu rasa capek sabab aya anu di teang. Nah, jadi penting. Hujan angin berdarah gelap, daya bisa ngiungan, sanajan awak rancucut, henteu paduli kajeun teuing. Tapi dangu. Dari luar itu salah. Eta sorangan, sorangan juga petasan. Ya, salah-salah. Asli benar. Hiji kan sekali kan raso. Ngomong. Busur. Asli ngomong. Asli ngomong. Ayo mah. Dahareupun umum. Balik ka imah digalai cenah. Digalai ka kasur. Di kasur. Kamana mah penting mah digalai. Oh, anak apa? Aduh. Ya. Alhamdulillah Jenong bareng Sudah langsung lupa. Nah, itu gelo. Mari di imah meuli ayam deui, ayam deui teh. Ayo dina panggung loncat dulu. Aya duitan. Punten pupuhu masalah duit namanya jangan. Tadi aja. Dasar pupuhu agung teh kumaha? Mangga jagakeun Pak Pupuhu Ciamis. Oh. Pupuhu Panjalu bagi dua we. Pret. Lain kabagian teh pribumi. Wah, tamu. Ari mana naon? Punten aya naon teh aya siki ya. Lain siki. Lain siki. Aya. Lain siki. Oh, anu suhu atau kolor? Suhu mah leuwih teuing teh. Naon? Manuk, manuk. Oh, manuk. Buuk, buuk. Ngenok dua. Jalan-jalan, jalan-jalan. Tapi ya, ya, jenong mah lamun keur kieu mah kan teu katinggalinya tuh. Nya. Jenong mah rata. Oh, rata, Mbok. Bisi pajarkeun jenong. Sok. Ya, pupuhu Panjalu sok. Cenah make rok beureum teu gegeluk mah. Bener teh? Jenong mah rata. Tah, jadinya. Jadi segala rupa ge kudu aya teknik. Kumaha teh? Jenong mah begitu. Nah, make karet itu. Begitu teh coplok. Bisi. Ayo dipangke. Denge. Jenong mah begitu datang ka dieu teh langsung ka pupuhu Ciamis. Kumaha teh? Pupuhu nyuhunkeun benang rapia sameter. Sekalian kurang. Lain ka kamar mandi. Rata kuluna ditaliatin. Kulawitkeun ka tukang. Iya, di hareup mah jenong rata. Oh. Di tukang kieu. Siga teh moal cai ka tukang. Mata jenong lamun diuk dina kursi. Ya, tuh. Dina kursi. Oh, jadi aya kieu nya. Hah? Gitu nya. Lain ka tukang. Hareup. Oh, gitu nya. Jangan naon. Begitu diuk, nu pangheulakeunna teh bujur. Buluna. Kade ka pangke ribu rupiah ayo teu bisa ngangkat Balik ka imah teh, balik ka imah teh. Ega udah di. Anu ngomong teh buluna. Ah, ini budak kene mah tong bulu mah. Heula bulu mah dia. Pokoknya saya mah tentang pengalaman lah begitu. Orang ulah nyebut bulu kanjut dorang. Suka teh. Atuh ai kanjut naon masalah masna, teu hati urang mah. Teu kenging. Ayo. Dicarekan. Atau dicarekan ke dalam deui di panggung mah. Aku asli awas sakali-kali deui nyebut kanjut. Kanjut. Itu gitu, teu kenging. Kenapa itu teh bahasa nyebatkeun kanjut teh? Bahasa tabu. Tabu ari sakali deui nyebut kanjut awas. Aya tak kanjut teh. Teu kenging punya kanjut. Aya tak kanjut. Aya eta jadi Mas. Kan ngabejaan. Oh, ngabejaan. Dia di panggung mah, di panggung teu kenging nyebat kanjut, di hareupeun umum teu kenging nyebat kanjut, teu kenging. Ayo di depan umum nyebat kanjut geuningan. Cekap nyebatkeun. Salah sekali. Ari kanjut mah ulah lemesna. Iya benar. Naon lemesna? Lemesna. Naon nya? Lemesna kanjut mah dihamplas. Lemes nyaledek. Ya, iya. Kalau baheula. Komo di dia mah nya budayana teh kuat. Di daerah biasa. Lain lain emang luar biasa potensi di Panjang. Dina bidang seni teh ini nya ulang wae tapi diajak ngobrol. Ngobrol. Di Arewosan ku pupuhu Ciamis. Kumaha kapan? Lain cek kapan? Kumaha? Engke tahun hareup ditransfer. Anjir. Tahun hareup tahun hareup mah. Panjang ulang atuh kitu mah. Jenong mah muji. Kumaha? Wargi-wargi di Panjalu, sesepuh-sepuh di Panjalu. Jadi benar-benar nyekel naon gitu, nyekel adat istiadat budaya teh benar-benar. Contohna kieu. Kumaha? Celempungan di Bandung, di Cianjur Sukabumi geus eueuh. Geus eueuh, di dieu masih keneh. Sabab di Sukabumi jeung Cianjur mah teu boga celempungan. Celempungan teh budaya Sunda tapi di dieu mah dikembangkeun keneh. Dikembangkeun. Bari teh celempungan teh alatna teh tina awi. Kenang tina awi, goong tina awi, suling tina awi. Alhamdulillah aya keneh lestari. Nah, si Kodir tina si Kodir tina. Mana kita Betawi? Tapi tenang naon kolaborasi, urang yang penting ulah ngarobah genre musik. Iya. Etnik. Ulah genre musik, musik etnik, musik musik pokoknya ulah Kan diganti. Misalkan ayeuna ieu diatonis, Iya. itu pentatonis. Keun we nu itu pentatonis ngelehan kana diatonis. Iya, kudu kieu, kudu urang merasa bangga. Nah, bahasa kumaha? Baheula mah kieu salempungan teh lagu-lagu teh kelilingan wungkul. Laras, laras. Lagu-lagu teh kelilingan naon? Karena itu panitia naon. Naon cenah? Bulan? Kan? Berapa menit deui? Makanya urang ieu naskah di dieu ujung jam. Makanya urang loba keneh teh Kang Yus. Eh. Tuh jadi aing poho deui. Kuku asa. Makanya di dalam jual soak. Berarti lamun dalam jadi ya kudu bakal teh. Baheula mah kasenian kasenian celempungan teh ngan ukur lagu-lagu teh lagu-lagu Aduh, buku. Sunda. Sunda, ya. Kelilingan. Kelilingan. Hei, belum sudah cicing. Jari 10 setelah dikokos udah. Jadi tah baheula mah lagu kelilingan baheula. Baheula panjang. Eh, kasapangan lah. Kasapangan. Terus aya baheula mah. Rumah ini akan dijual gitu cari ini. Lagu lagu awet kaget. Nah, Rumah tangga rumahnya. Geus teu kahitung lalinu. Eh, bisa digadeng. Ti bujangan tapi kawa bujangan. Tapi ngan maluncur. Kalau itu mah enak. Tadi tadi urang sangakeun deui. 8 menit deui kadenya. 8 menit. 8 menit. Oh, aku aing teh, oh, jelema teh ka mana? Kita jawab. Geus lah, Lagu nu tadi geus latihan. Oh, sok. Ngahibur heula eta mah. Ini anu dina lagu. Nyangkut. Ayo mana angan tadi teh dipanggil. Sareng ngalihan sareng mengaku gitu. Teu sudi jemaah kan ieu kita. Panggil teh lagu teh ciptaan kuring. Oh, nyangkutnya. Pencipta mah cek aing ngajak dong tuh. Ya kaya atuh kali-kali mah. Sok. Nyaku karangan Mang Aa. Curug nu kapungkur. Mana keprok lah tuh resi kalau Tidak nu geus lawan. Bukan lawan abang jalan. Hiji adat kajadikeun abang. Budaya Bangkalu ungkap apa sabenerna. Wasiat Panjalu. Kali ini mudah-mudahan dina dikawitan ku Kubu Agung LSI teh sing leras aya rojongan, aya program-program di pamarintah kanggo nanjurkeun budaya Sunda khususnya di Panjalu. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan aya carakeun ka bumi masing-masing, utamina mah dina hate terapkeun tancepkeun supaya nanjur budaya Sunda. Mun sakitu wae urang tundur bae di hadap siap urang tundur hadap siap para tinjau ketinggalan mangsa datang kurang sampur deui. Pilih-pilih sapunya daya terkacip bae urang tiasa patepang deui mun aya umur sareng rezekina. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.